Semua semua binatang yang hidup di dalam air, baik air tawar maupun air laut yang halal. Rasmi, dinten Rabu. Sarumi barang syariah. Mohon. Dinten Rabu, akidah sareng tauhid. Mohon. Dinten Kamis mah tasawuf ta'lim, hafal banat. Mi nami Umi saha? Tras Nenek Hasanah. Ayeuna teh ngaulang di mana, Mi? Ngaulang kelas sabaraha wae, Mi? Kelas 5, kelas 6. Mata pelajaran naon wae, Mi? Sawiosna. Fikih, tauhid, puraso, sejarah, ibadah syariah, akidah, jubad, hadis. Hadisnya. Umi ti tahun sabaraha ngaulang ni dieu, Mi? 1854. Ya. Dugi ka ayeuna. Mohon mohon. Umi naha sih? Pak. Umi naha ngaulang? Naha? Mohon. Or abdi mah warisan ti salaki. Mohon. Abdi rarabi kaulang ieu teh disariakeun santri di madrasah, santri di bumi, mohon. Orang tua di masjid. Sareng tadi hoyong namal-namal tina ibadah anu hawartos teu husum Mi nya. Hoyong nambal ibadah nu hawartos teu husu kitu. Ya kitu. Mohon. Or eta emutan saur hadis teh geuningan teh. Upami urang terang terpasikeun papatakan ka batur bakal disiksa sama tukang sihir. Oh. Eta mah pada dianggo mangga upami kaya kalpatan mun nantina kabodohan keneh upami kalarasan eta meureun tapek ti Allah. Mohon. Ari 100 dibagi 8 berarti sabaraha? 11 1 per 8. Upami 100 dibagi 8? 12 setengah. 100 dibagi 7? 4 17 2 per 4. 17 2 per 4. 14 2 per 7. 14 2 per 7. 14 2 per 7. 100 dibagi 7 teh. Upami 50 dikali 2 sabaraha? 50 dibagi 5 10 8 dikali 2 4 8 dikali 2 16 8 dibagi 2 8 dibagi 2 4 10 ditambah 6 15 80 dibagi 8 10 35 dibagi 7